Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina Mayyahdihillahu fala mudhillalah wamay yudlilhu fala Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah taqriran bihi wa tauhidan wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du Allahumma rasal sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba 'amalin yuqarribuna ila hubbika bi rahmatika ya arhamar rahimin amin ya rabbal alamin alhamdulillahirabbil alamin mudah-mudahan pertemuan kita seluruhnya disertai dengan rahmat dan berkah Allah subhanahu wa ta'ala Semoga seperti ini Allah kumpulkan kita di bumi ini seperti ini juga kelak Allah kumpulkan kita di surganya Amin ya robbal alamin. Para alim ulama, para asatid, para ustadat yang dirahmati dan diberkahi Allah Subhanahu Wa Taala, para umarok juga hadirin hadirat, para santri santriwati yang masya Allah, para pencari ilmu yang selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Amin ya Robbal Alamin. Kesempatan yang sangat berbahagia ini, insya Allah kita ini sangat-sangat mengagumkan tentang peristiwa yang setiap saat diperingati, yakni adalah peristiwa Isromi Miraj. pangapunten baddeku bahasa Indonesia badaiku bahasa Sunda sun orang banyak mohon ke manawi tiasakeneh sunnahda asli pribados dia orang Sunda Insyaallah peringatan isrami Rajipanggapunten kap para ulama kap para ajengan kap para Kyai hapunten yemah orang ngadongeng orang ngobrol nyariosken orang yang tentang masalah Iromi Raj pengapunten atau sabarhakali orang Sadayana memperingati Irami Raj paranto sering sering Alhamdulillah naon oleh-oleh Iromi Raj teh salat Masya Allah pengapunten orang bukala auna genningan tersamata-mata Allah masihan Irami Raji upami te aya ujian satu acanana diuji helak Kanjeng nabi satu acan di ulem ku Gusti Allah kasihrotul muntah tinggali naon ujian nana anu pertama ujian nana diantunken pupusku mangna Rasulullah sahcing Abu Tholim anu pang kacita ngajantenken Rasulullah sedih pamana Rasulullah wafat na teh dina kayan kafir Padahal di usiapan tahun Rasulullah teh sarang mana diajarkan kuangna kumaha cara dagang diajarkan kuangna kumaha carajannten nga bangun bangunan. Kantos Rasulullah jantan tukang bangunan kantos mallimapanggapunten Rasulullah te upami aya anu nga bangun Rasulullahjantan kulik ngangkat bata ngangkat batu zaman ayamah di sebata teladen Eta Rasulullah kapungkurrna Sa nu ngajar kena te pamana mallima pamana anu nga dukung supados nikah sarang Siti Khadijah. pus nganunken pamana pangapunten Di keayaan kafir sedih Rasulullah etakahii anuka2 tekantolami pupusge Siti Khadijah nganunkan Subhanallah eta sedih2 anuka tilupangpunten di, di kota Mekkah dakwah Rasulullah pangapunten dicemoohken punya cuweken naon margina kamari kamarmah tewanun ngahina karosulullah teh masih kene ayah sah pamana hari gitu sah pamana teh Abu Tholib Ari gituku naon Abu Tholib kapan eta teh pimpinan Mekkah upami ayeak badde ngahina karosul awas ah tuh enakkuaha tu ayaah pamana eta Abu Tholib kumaweh ulah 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 pau Abu Thlib isi ngamek bahasa ayaah eneh Abu Tholibah sabada nganunken saha ayana anifikasiun na udzu billah upami nuju ayat istri nama Siti Khadijah pangapunten aya kas sedih teh aya nume penek saha Siti Khadijah ayana Siti Khadijah tuh ayat sedih nukah hijji Abu Tholim nganunken sedih anuka dua sah nganunkan Siti Khadijah. anukatilu Punten dicemoohkan dakwahna dihina dakwahna tadi gubris dakwahna di kota Mekkah anu akhirnya nyobihan Rasulullah Ching orang dakwah A nama kamana kaib berangkat kataibrifib dikuuma Jing di Balai Dogan di Balai Dogan keuran Thib Ruas atau panginten Rasulullah oge okay, pada halma pangapunten pada halma orang Arab mah dugikan ke ya, do orang Arab mah dugikan ke ikrom luar biasa. Orang Arab mah upami ayena, orang namu nyemah ke orang Arab, insya Allah kedahwe, naon minuhan patuangan mah segala didadetkan, dugikan ke ayunanya, orang Arab mah itu krom baikb luar biasa di zaman jahiliyah kene mungna nalika Rasulullah dugiken kaib aya sambutan malihmanu aya di Balle Dogan dugiken kanuhir Rasulullah dugiken kagetihan di bagian mas takna gettihan di bagian sampeyan nana eta obat peristiwa anu nga duugiken Rasulullah tepangpunten disebat na ke para ulama Amul Huzni tahun kesedihan disebatnya tahun kesedihan sana saur Rasulullah para ulama margi ulama ngarau sedih orang ngarau sedih gusti bakatku cinta Karo Rasulullah geningan paman wafat geningan bojok na wafat Siti Khadijah geningan dihina di Mekah geningan dihina di Taib pangapunten sedih orang atau para ulama nyebatkan amul huzni pangapunten opat kesedihan kurang lajengken hadiah Na Gusti Allah kenging obat kesedihan ia naon hadiah isra Miraj pengapuntan satu acan Isramiraj ayah hadiahlah hadiah ti Gusti Allah satu acan Isramiraj naon hadiah naci nalika Rasulullah tiib kota Mekkah Rasulullahtedugi Mekah salat Rasulullah teh nalika salat Allahu akbar nah cenah rasulullah rasul teh asa hareudang nah asa pararanas nah asa hareudang aya naon ieu teh ari pek teh naon cing diriung ku jin jin ngariung di naon jin ngariung di alquran jelas ayatna a'udzubillahi rajim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba Intina mah jin baiat ka Rasulullah jin nyebatkeun dua kalimat syahadat eta hadiah anu ngawitan Seolah-olah kieu saur Gusti Allah teh Muhammad yeuh di alam dunya jelema nolak karena keimanan nolak karena kaislaman ngahina any ngusir anyjd tapi tenang ayam makhluk kauula nulainti manusia iman ke saha jinin Subhanallahpangpunten di saatat manusia tenampi karosulullahdina nalika Harta jinin berbahayat anu ngawitan jinin bayat disebat na qbillah bilah nancing nusayibin ayah menyebabkan nasi bin ayaah jin dugiken Kanatingwian jinin berbondong-bondong iman ayaah jinin satu qbilah jin anu te pernah iman malah bandel disebatnate qbillah taluh anu mauwi orang sunama awas ya diteluh diteluhlah qlah taluhjin taluh annut te iman Anu bandel karo Rasulullah pangapunten orang lajeng Kende orang tinggali ayenatina isrami Rana supados kena karenamiinganra hadiah pisaha hadiah di manaatur hadiah-tisah hadihati Allah saatos kenging opat kas sedih hadiah anu mugaraaran anu pertama tahun hadiahnya tadiimana sah kita Jin, Masya Allah J teh beriman sahabat ada gitu nama orang nga dongeng ngageng orang tinggali orang buka Di kitab-kitab Nu aya cincku maha trena panpunten orang sami-sami diajar Rasulullahtedugi Ka Mekah saaba jinin berbayat dugikenkah disebab ke ayam masjid naun di Mekkahnya masjion masjid-jinin nggak masjid di Makaya aya masjidngka Mekah amin ya robbal amin Masya Allah di, di, dikabulkan ku Gusti Allah doana amin ya robbal alamin ndak sering nggaka Gustipanggapunten para santri di dia dawamkan aldina sujud salat teh ngajerit Ka Gusti Gusti Abdi teh kepala nyampurnakan haji nyampurnakan-rukun Islam sokting witan ayena para santrisantriwati ibu ba Oge so ngadunga-ungal sujud TK Gusti ungal salat Dinas Suyu Gusti Abdi kepala nyampurnakan rukun Islam ku Gusti digaampilkan Insya Allah engal di emut pribados kapungkur nalika badde kaluti kondok modern Arisalah disahuran ku Pak Kyai de sama Pak Kyai punya bater amanah mah cenanya Hai tinu jadi guru kain Surpaki itu al salat ngadua ka Gusti sangkan bisa haji dak upami Gusti tos nyauran haji mahongkosmama ma, gampang di mana contohna kuring guru pribados tilu kali hajima ongkos nyalira di ongkosan kuali murida e pribados Gusti oyong Haji Kal keluarti di Jawa Timur TKungurte tahun salapan5 Gusti palaai Haji palaai Alhamdulillah dikabulken salapan genp tehangngkat Ka Mekah di salapan genep dugiken Kak cop kamari tengkat tapi salapan genp teh duken karena copin te, te sesuai Haji Alhamdulillah putus-putus putus COVID, mereka kamari Subhanallahpangpunten ku Gusti Allah dikabulkan haji Masya Allahpangpunten Ti naon gawi tanah na nacing Ti naon doa yes para santri di dia Masya Allah ayena Ajen teh usia anak masih keeh dihanap 20 panintan Aino 20 sok ngadua ka Gusti yakinkan Gusti palai haji palaai haji dikabulkan ku Gusti Allah Bismillah ngadua orang wihandei jauh Rasulullah ke Mekah dugi di Mekah Rasulullah teh istirahat di bumi Umuhani saha Umuhani ayah nu terang Umihani. Umuhani Umuhani teh rakana Sayyidina Ali putri na Abu Talib jantan masih kene sepupu na Rasulullah Ah, istirahathan te teh nuju nga goler antawis reprepaningnya canbra jol Jibril tinggalku Hajibril sumpingna upami ningalidina kuma Hajibril sumping untuk sa prototos biasa pengapunten Uas priba badguetah cangkel taha cangkel maca dewek gitupun tinggal umuhani Rasulullah diumehani gugah Rasulullah Jibril turun nalika Jibril lungsur sumping biasa biasa pami jibril sumping teh Assalamualaikum nahatipanto anu pal tuh tipto tipte Jibril teh lungsurna di mana Jibril lungsur na ti Tina atap saptos nalika Jibril baden ngangkat Nabi Isa muka naona suhunan bahasa urangma suhunan kabuka lungsur Jibril sappertos kumaha nalika Rasulullah ngangpuntan sapertos nalika Jibril ngangkat Nabi Isa Nabi Isa kapungur diangkat kuahaku Jibril suhunan kabuka Lungsur Jibril diangkat Nabi Isa Rasulullah kayak gitu Nalika Rasulullah kaget Subhanallah geningan iya teh Jibril nah Jibril sumping nasa pertos kia Tangtos nage pasti iya mah bakal masihan anu benten Tesa pertos biasana Margi sumping na Jibril tesa pertos Biasana Subhanallah Ya oleh Jibril lungsur Nalika turun Jibril Saur Rasulullah sabda salam Jibril waalaikumsalam. Saur Rasulullah Jibril nyabatkan, ya Muhammad anjen gerah tawaf, tawaf, tawaf. Kaluar Rasulullah tawaf. Sabda tawaf di sauran ku Jibril calik di dia di mana di hijir Ismail. Sabda kitu di belah dada anak. Subhanallah, sak kosader di belah dada sahabat ada itu dikaluarkan jantungnya aya baskom aya cazamzam dibersihkan At nabi hati Rasulullah bari dikalluarkan sesuatu anu hitam jibril nyebatkan hazaminia anu tempat dimana lamun setan ccing dina hati jelemak dipic dilebetkan Dei ditutup Dei, hadits na itu nalika Umar Bil Khattab naroka Rasulullah ya Rasulullah kumaha belah dada teh dahuhan Rasulullah syq tuh sodrimar rottain kuring dibelah dada teh dua kali hiji nalika di Hallima Sa dia nuka dua nalika badai isromi Ra badi temmoken iatah tilas naoge ditinggalikan teh ayat tilasbelahanna ke mi urangmah tilas dioperasi sok ayah jejakna sok aya tilasnatah eta jibril tilas ngooperasi Na Rasulullah ditinggalikan tilas Umar ditinggalikan Subhanallahpangpunten padahal anu operasi na sah Jibril tapi tilasna ayaah Aayo mau jago ngooperasi tehku di dibukakan ayaro di gitu sok ayaping di dia Penyakit naon orang keluarkan penyakitaknya manaki dibukakan keluar naon sagala anak segala anak pengapuntan Jibril gak ngaluarkan sesuatu untuk itu Jibril cara ngaluarkan aku maha dibelah sahabatda dibelah ayaah bekasna ayaah Subhanallah dibelah pengapuntan sababadah gitu naon hartosna margi Rasulullah badai dicanda ka sidrotul muntaha tepang sarang Allah anumawi kedah dibersihan naona hatena. urang ayeuna teasa ka sidrotul munta wujudna mungrang tiasa mana urang naonncing salat ada salat ke mana kagusti Allah kurangrang me tebelah dada tapi an naon gettos na wudhu aumawi upami urang nuju wudhu ibarat nama Rasulullah harita teh nuju nancing dibelah daakna an umawi nuju wudhu tehbarkil te te ma, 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 dina mana urang teh gusti percuma salat oge ari hatna ayah hasadmah ayah hatna sirikmah ayah hatna becikmah percuma an mawipanggapuntan rumusnadina salat ayah wudhu margi Rasulullah satu acan Karotul muntaha dadaana dikuumaaha dibelah jantan upami ningali dina sejarah Isra Mi'raj para wargi sadayana bakal menakan naon rumus-rumus tina masalah Isra Mi'raj naon ceneta Rasulullah maki dibelah dadana nalika badai angkat kasidratul muntaha margi bade penak sarang Allah kedah bersih hatena hari sholat, sholatnya kapan urang ge rajina urang sholatnya anumawi urang kedah naon helak wudu ibaratnya sabada kitu dauhan Jibril hayu Rasulullah kurang angkat Terang Rasulullah kepada dia cana ke mana? Dauhan Rasulullah ke mana Jibril? Orang penak sarang Allah subhanallah. ruas Rasulullah. Penak sarang Allah muhun. Ayuna, ayuna. bisa uran weh Naik karena burok. Bangga punten. Berangkat di masjidil haram ke masjidil aqsa karena buruk. Subhanallah Ari burok teh dimana memandang matana didinya dugi tempatna bakatku cepat dugi naik burok sarang Jibril sarang Jibril pengapun tenting Rasulullahraj Sararang sah Jibril Rasulullah is Islammiraj saran Jibril naon margina dibaturanku Jibril anumawi sunnah para wargasadayana di angkat-angkatan upaminte aya Bana sunnah angkat angkat-angngka tanteai ke aya Batur Rasulullah tekantos ke mana-mana nyalira tangtos Rasulullah udah angkat kemana Mar aya Baturna aya Baturna aya Baturna naon margina sunnah dugiken Ka Islamic Raja Oke okay, Rasulullah dibaturanku usaha Jibril Masya Allah dibaturanku Jibril Q berangkat dugi kaakso pangapunten urang engalken ningali hikmah nangke sejarah nake langsung tinggal hikmahna dugi margi aya dina ayat na hikmahna dugi keaksopanggapunten barang dugi kaakso ruas Rasulullah tenaon marginna genningan seujalmi emp rempegpanggapunten panitan sapski rem mung jumlah na ka serna mau dugikan Rasulullah menyebabkan kia te ayat tempat anufarig alam makananishin kaulah bisa nyimpen sajengkal panangan kusaaba pinuh kujalmi dugikan ke Rasullah na rasul Jibril Ar -isaha, Ar -isaha Jibril diwala -er, ia teh para nabi saran para rasul naonkening makaka Hu sto di lunak anjena datang ke ngabaken anj ya Rasulullah Masya Allah seraya ngepol diaksso sad nga riung diaksok para nabi para rasul Subhanallah anumawi tinggal kuninga sebatna kata Wisna Dina ayat Alquran ayat Subhanallahdi asrabi Abdihi Lalan lajengken minal masjidil Haromi ilal nas aqso Allah barokna orang nah, garis bawah hi dia Allah barokna hawlahu, masjidil aqso teh anu dipasihan berkah saklilingnapangpuntan Mekkah berkah ayaah Ka'bah Madinah berkah ayat makam Rasulullah Aksok berkah margi naon Margi tempat kempel reuni para nabi Eta Catat kemarang kali di dia Para santri Alladhi barokna haulahu Masjidil Aksa disebabkan berkah sekelilingnya Margi para nabi kempel di Aksa Masya Allah Naon reuni na di dinya Naon di dinya dilebat kena tinggalin pangapunten barang didinya teh ternyata seakan-akan para nabi masih tongkat estafet perjuangan kasaha ka Rasulullah Nabi Sadayana Muhammad ia teruskan estafet perjuangan sok gerak gerak gera tauhidkan di alam dunia Sadayana nyebatkan kitu ke kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Anumawi disebat aksote Allah di barokna haulahu Subhanallah Barokna haulahu, pangapunten sabada kitu tingali rasul sallallahu alaihi wasallam berangkat ke mana. Cing berangkat ke mana, Sidrotul muntaha ulah dicariosken panjang teing. Langit kahiji penak sarang nabi Adam, langit kah dua, langit kah tilu kaopat kalimah genep Dugikan kah tujuh. Tepang sarang nabi Ibrahim, Nu no akhirnya tepang sarang Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu kenging naon cing solat. mengawitan salat kebririjji 50 teras kahanaabhi tepang sarang malaik ke eh, tepang Serang Nabi Musa di langit kagenp Saur Nabi Musa disebabkan Ki farumatik Gusti Allah masihan ngawajib ke naon ke umat anin dijawab Rasulullah naon cena salat saabaha

5 Subhanallah hamabil ada Bilza 5 perbuatan anak tapi 50 hasil na dugikenyena akhirnya salatnyabriji 5 nah, ringyena istna Atanapi hasil tinggal paling peroyogina kang orang saddayana Ayenamah rame di kota-kota ya Ari Rasulullah isramiruh naungkul Atanapisarang jasadna Hairuh naungkul Atanapisaran jasadna Ayo nama kadek hati-hati yo pendapat-penddapat anupika sebelum nyebat kemahruh naungkul jasad nama aya ngagoler di kasur di Bumina umuhan ke Roh na wungkul anu angkat mah pangapunten Sanos roh naungkul nu angkat ari wahyu mawahyu marginawon margi sanaos ngimpen oge ari kangge kanjeng nabi mah mimen teh derajat naami sarang Wahyupangpunten. Ruyal andia hak mimpi na para nabi mah hak Kantos nguuping nabi Ibrahim ngimpen mencit putra na kantos? aputan dijalankan ku Nabi Ibrahim naon margiate Wahyu ti Gusti Allahtah nyebatkan tuh tinggalidangimpen teh Rasulullah israming nyimpen poktek itupangappunan sanes ngimpen mung sareng jasagna mana buktosna tinggali Alquran Subhanlah asra bi Abdihi Ari Abd teh hamba teh mpa nguningakan nyebatkan ruh sarang jasad nanti nyebatkan kia subhanallah di asra biruhi abdihi nanti nyebatkan kuruhna hambana tapi langsung nyebatkan bi abdihi subhanallah di asra bi simpen kalimatna nukah dua pangapunten Nah, cenat nyebatkan kia. Subhanallah di asra hamba dirinya Tessa Hacing Rasulullah banyak Rasulullah pengintan mohonuci Gusti Allah anu memperjalankan Muhammad na disebat Muhammad Naminah tapi langsung disebat nasaha Abdihi Entta disebabkan Muhammad nanti nah, Subhan asrobi Muhammadin nah gitu tadibat Muhammad tapi disebat nah hamba anak udah Quran mateteliti ataupanggapuntan untuk Hai Nabi Isa lahir ayah Bapak Na hente Umar di lahir tuh ayah Bapak no atau sadana ngoumulek Nabi Isa ngabangga ke Nabi Isa nyebabkan mua ayajalmi anu hadir tanpa ayah kecuai Nabi Isa berarti ba Naa seorang Nasrani cer ba Allah disebabtu we ya Nabi Isa teh putran yang Allah disebat weh kalaumun putran Allah makadu kekuasaan satos bana disebat nabi isata Allah naon anu ngahirrupkan anu nga mautkan sederajat gara-gara teayayak bana kartos itu dia tinggal so umat Islam nyebakankil aya nabi anu dugi kasihrotul muntaha kecuali Nabi Muhammad nalika dugi kasihrotul muntaha dugi di Sinrotul muntaha Gusti Allah nga hiji sarang Rasulullah dugi kabumi genningan Muhammad ta, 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 Allah sokun aya pendapat gitu diabato eh bidihi inget eteta hamba Kaula lain Tuhan Anumawi dina Quran disebatkan Subhanallah di asra Bi abdihi Nyebatkan bi abdihi hartos nateh Maha suci gusti Allah Anu tos memperjalankan Hamba na Minta disebat Muhammad Tapi disebatkan naun dirinya Hamba na sok Engke aya anu ngamumule Dugikan kamelampoi batas Nu akhirna nyebatkan Muhammad Tuh Sebagai Tuhan anu mauwi ditegaskan dirinya sebagai naot hamba etarha an para ulama mau pasin umpaingandina Quran disebabkan bi Abdihi nukah hiji nyebatkan ruh serrang jasad anuka2 biabdihi disebabkan soun ayah anu ngajantenken Tuhanken kasaha nabi Muhammad bi Abdihi Lalan Minal masjidil Haroumi ilal masjidil aqsa ti masjid ke masjid panjang ilmu iya ma. singkatnya singkatna upami orang bade angkat-angkatan ke mana-mana sok dijantankan sebagai pedoman teh masjid upami bade ke Bandung ti tabu 10 kena diemutkan sholat lohorna dimananya di jaman tentunya umat islam maulah angkat-angkatan kecuali terang bakal sholat mana Kata umat Islam, ulah nggak emurken hari makan siang di mana makan malam di mana ulah gitu nu jantan emut mah hari engke makan solatna di mananya solatna di cepeng mangga orang lajang kendai oh berarti geningan Subhanalladzi asrobi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa ladzi barakna haulahu tingali daya ayana orang tingali dina masalah kapenak geningan Isra Mi'raj teh hadiah ti Gusti Allah sabada gaduh kasedih sabariji tadi opat alhamdulillah nu akhirna berangkat Allah, naon, sholat. Sholat, anu ku Gusti Allah di hadiah naon salat tingali salat anu ayeuna ku urang dikerjakeun ieu ya oleh-olehna salat anu ku urang dikerjakeun punten salat anu ku urang dikerjakeun ayeuna henteu langsung jiga kieu salat para warga Sadayana para santri khususnya ayat tilu tahapan hijji salat satu acan Iromi Raj Anuka dua salat saat Iramij anuka tilu salat saatos hijrah Wihandinyaiya cepangku Sadayana. mugi-mugi we orangrang teku elmu apal kia para ulama nyebatkan nalika u apal pengetahuan elmu eta tepan surga teh kabuka upami ibu ba para sane Oh gitu kabuka surga te. Oh gitu pengetahuan kabuka panto surga Masya Allah tinggali salat teh ayat tilu naon tahapan hiji salat sate acan Isra raj. Nuka dua sholat Saat itu Isra Nuka tilu sholat Masya Allah saat hijrah Nuka hiji pangapunten Ari sholat satu acan Isra Mi'raj kumahanya Sholat satu acan Isra Mi'raj Mayuna bebas Rokaatna bebas Bacaanna bebas Waktosna sena Bebas tata carana bebas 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 satu acan Isra mi'raj bade ah, sholat ah salat, Bari calik bade salat, sok satu acan Isra mi'raj ya Badai, bade naik onta salat. saya isyarat ruku Taya israt sujud sholat Taya niat kagusti bebas baca anak bebas tata cara bebas etama salat satu acan Isra mi'raj Mayuna bebas. Bade wudhu heula teu bebas pokona mah bebas salat satu, satu acan Isra Mi'raj. Hiji. Kadua. Salat saatos Isra Mi'raj. Pangapunten, salat satu acan saatos Isra Mi'raj kumaha? Salat saatos Isra Mi'raj ditangtoskeun sadinten sabaraha kali? Bacaan kali. Bacaanna ditangtoskeun gerakannya ditangtoskan rokaatnya ditangtoskan mung rokaatnya dua rokaat dua rokaat sadayana zuhur dua rokaat maghrib dua rokaat isya dua rokaat subhanallah dua rokaat dua rokaat dua rokaat sadayana mayuna kemana masjidil aqsa Kaita ngawitan Isra Mi'raj. Sabada Isra Mi'raj Sholatnya lima kali rakaatna sadayana dua rakaat, Baca anak ditangtoskan Gerakana ditangtoskan Mayuna masjidil aqsa Eta satu saatos raja Berangkat Rasulullah ke mana? Ke Madinah Di Madinah tahun Hijriah pertama atau Nabi tahun pertama Hijriah Digentos rakaatna Duhur opat Asar opat Maghrib Tilu, isya obat subuh anu Anger mana anu subuh Angger tinggalwian Iramiraj tahun K2 Hijriayah kiblat na digenttos keana Kaba Subhanallah Ayo namaing oh, salat langsung salat satu acan Irami Iraj salat 100 Iramiraj salah jengnah salat naon Masya Allah saatos hijrah Anu solat saat saatos hijrah Pangapunten Ia sholat teh oleh-oleh Upami ditaros kia Ditaros ke pribadah pangapuntennya Ari ibu bapak Sholat teh Kedah nama kia Ari sholat teh kapan ibadahnya Sarena ibadah disebabkan ku pribados pertarana para wargi Ari urang salat kang naon jawwabana kang ibadah ibadah upami di Tarski para santri di biasa dayana upami urang ayena tuang kang naon Hai kang naon Hai kang naon Ka hirup nyaan kang hiu leras makan tek kangge hirup upami ayena al dinten tuang tempek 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 tempe hirup ma? Hirup posente nikmat auna daging lah en genttos Unal dinten daging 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 terus hirup semua hirup tapi nikmat entete pengapunten. jantan wartas nekia kange naon urang tuang jawabanana kange hirup sarang kange dinikmati upami kange hirup unggulma emam tempe unggal dinten oge okay, hirup ngan urang tepan hoyong dinikmati ayena kitu solat oge okay, geningan kange ibadah sarang kange dinikmati dinikmati ari upami tuange nikmatna teku ilat lidah upami salat nikmat naku naon uhate upami ayena diayunnan urang ayaah laut emas Sa kiloan nuhiji digoreng nuhiji De dicok anu hiji dipais anu hiji dibakarpanggapunten rasana samte naon margina masna bedatah ayena Quan Sanos sami-sami loup emas masak na beda rasa na beda sanaos sami-sami salat sami tapihuhhur asar magrib isya subuh salah res nama rasa nage kedah nama beda. Upami urang tos ngaaus ge rasa na salat beda berarti sehat hati urang. Upami urang sami waek salat teh beda salat teh. tong tebih tepi aya nama salat di bumi jeng salat di masjid benten tetah genningan damang hati enak gitumah Muah wa salat di masjid yang dimah oge hati-hati upami di masjid yang di bumi benten lumayan upami dhuhhur asar magrib Isya benten lumayan manga sok ibadah ayena Romadn sarang tuh Romadhon benten anu nga betan ke mana mana hajud sarang tuha betan hat anu jantan hat anu jantan nikmatpun jantan salat teh naonnya hadiahana teh hijipangpunten kang ibadah sarang kang menikmati etakkah hiji nuka duapangpunten salatnya kang naon cinc cek urang saddayana ibu bapak kagungan cita-cita aya aya kahoyong ayaah sok kahoyong teh kang naon kayong di Hontal salatt semakin ibu bapak sering salat Masya Allah makin ibu bapak caket karena tercapai nacita-cita mauwi tinggal kan aya ung na para ulama hari cita-cita urang jauh keeh tuh cenanya ke Hontalna cekweh caket kening orang ke tempat sujud makin caket kening ke tempat sujud makin caket dugi na punten cita-cita urang. mun orang lebih ken kening ke tempat sujud makin tebih cita-cita urang. -cita ibu bapak, palai naon palai naon palai naun, caket ken ia kening taar karena ke tempat sujud makin caket sarang cita-cita urang. -cita masya Allah dua kedua kangen ngeng, ngengalkan kahontal kacita-cita urang. lu naon itu maka salat maka diukan salatpun cepang anukatilu anukatilu disebatku naon salat anupun nukati simpan sadayana. Ari pertama kay dihisab ku Gusti Allah naoning salatnyatah urang umpamaken umpa mana salat teh ibaratnate teh angka hirup para wargi angka hiji 2 tilu opat 5 genep 7pan salapan eta angka naon angka hirup upami nol ayah harga upami pribados nyerat 0l terus weh, dugi ke ka Jakarta kira-kira caabahat no no Punten Solate angka hirup Ibadah naon wae angka nol Puasa nol Haji nol Ngaji nol Zakat nol Sodako nol Berjamaah nol Birul nol. nol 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 Tapi tingali Mun nana ayah angka hiji ditambah nol jadi sabaraha lamun hijji diayun nol dipengka 5 saabaha saju ta sa atau kudu genep no 100.000una <tuhaya> angka hiji dipayun nona dipengka 20 sa dukanya tinggal Gusti Allahte awalumayuhas orang nu pertama kali hisab teh solatna ku gusti Allah cing sabaraya Eta nol gusti atau ah, song dietang etang naon dakabehna ge, nol dah nol mual ayam manfaatna cing sabaraya salapan solat nage masya Allah simpen salapan puasa na, nol hajinya nol sodakoh nol birul waiden nol silaturahim nol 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 ayah hargana te, ayah anumawi punten Ayuna ibadah naon wa la salat mah mual aya hargagaan anu mauwi Gusti Allah nyebatkan killdina hadits Rasulullah nga langkungan Rasulullah kumaha no pertama kali dihisab tes salatnamun salat na saya kurang hisab sayaana salat na awon mual dihisab naon margina tinggal angka payuna mu salat na angka hiji aya hargagaan mual ayam tenan upami aangkan salapan 87tah eta intina geningan salat anu mawi persesebakan onu pertama ke dihisap ke salat nudi pertama dihisap ke salat mohon salat ibarat nangka naon tadi angka hirup nu saja namapunten hmm, tinggal di dia tinggal Ari di kotak ma Alhamdulillah A nama tossterme maksaterame terribut aya imm Imam nanunut makmum kunut Imam Nanu Tekunt makmum tekunt Imam nanutahiyaat na anutahat nalik di rame di kotaribut to, nama aya nu Subhan Rob Ala wungkul manga aya nuga Subhan Rob Ala wa Hamdihi manga Ayyannu Bismillahirrahhmanirrohim manga ayanu Bismillahirrohmanrohim Alhamdulillah langsung alat manga noon margina singaon Hai noon margina margi masing-masing ahgen kayakkin sowe anu muuludan manga nutumuludanyos anu jaban manga Tirajaban wyos manga Anu penting manaon ngajalankan perintah Allah sokupangpuntenpangpunten Hai kadang-kadang Ayo namapanggapunten seuur anu menyebabkan de dipisahkan antara umat Islam Tenrah Ten hiji Dinas salat nawa dibentroken diramai ke naudzubillah kapungkur kapungkur maulah jadi Imam di na Astafirrullahdim Aynu gitu was bacaan salat panjang ting, ma, panjang ke ra as kadang-kadang dia akal akal-akalanpanggapunten us nafsidina salat aya perbedaandina wudhu aya perbedaan ayaungan sakali sakali ayanut tilu kali tilu kali aduh guru urangma guru urang sadayana duikan kata rapti kapanan awas jang tilu kali tilu kali Tidak sok tilu kali tilu kali tilu duikan ke urang mah punten sadayana santri ulah usik usikan ting solat kade, cing husu Garoknya tahan weh lamun atuh tahan sok itu di papa tahanan, malah malu ngagaro, teh ulah gitu cina cocok weh cocok kantos gitu Suah, mual ayo nu paling rapi solat nu katingali kecuali orang Indonesia dah guru guru urang sadayana Gitu, ui panggapuntan upami inke urang haji di Mekkah ibu bapak ulah aneh up nego salat teh pe salat ti jatan Ki salat aya HPlah salat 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 sub subhanallah aya aya nu salatali jampangpun ceuran teh imani jook itu salat teh Da urang masalah yang mani rapiikan aya nubau ditahannya ayanu at ditahan, ditahan. naonncing guru-urang menyebatkanta rapi ke berhadapan je Allah tapi kadang-kadang Ari otaknya pikiran maka mana Tate. pikiran itupun kadit, eta simkuring kantos para wargi ki terjungaryium dimasil haram sang jamaah Indonesia oleh orang Arab Hai salatallahu akbar sorban tinggal jam cek orang Indonesia teheta salatnya kumahanya tinggali eta panon buburi lengan ka itu ka tinggali ningali karena jam gerak cek pribados teh nyanya as gitu karena merhatikan beres salatnya Gusti Allah dibukakan mana teh beres Ari tehtos gitu Hai beresnya orang Arab tebus beres salatna beres tuntas simkuring Oge jeng bebaturan orang Indonesia teh Arjamaah Indonesia bubar penadeng bebaturan orang Arab deh cumang ngaraym dirinya di priba saya pinah tempat salib Jol orang Indonesia salat Allahu akbar pan e hmm, kehana pada otak maka mana-mana ce pribanya eh. hmm, khuuma ditingalikan di gerakan tidak direnaonan ayaah nu salat kadang-kadangrakrek suku gitu tapi tidak berkh gitu ke inti tong loba komentar mau ngomenttar komentar, komentar-komentarkomentar Subhanallah ayo nyebatkan kio. Abi Maki, saya mau nanya, silakan. Ada teman saya pas saya lagi sholat, saya lihat dia, iya, saya lihat dia kukunya tuh kotor. Terus saya lihat dia garuk-garuknya begitu. Cek pribados, ari ente sholat apa merhatikan batur? Subhanallah, Dapat orang masuk komentar, wahayo, ngomentar itu, ngomentar iya, tong jadi komentator. salat makan Batur kuma Baro urang ma, mawas diri ngajaga diri ku maha salat keing rapi rapirek para jeng Gusti Allah singing bajupang alusna Carrumppang sayana minyak wangi hela Allahu akbar sing khusu sing nikmatdah salat Gening tadi sanes ungkur kewajiban tapi menikmati menikmati A perbedaan kuma kede kap pungkur gesok aya perbedaan ibu Bapakpak Tiga pungkur kur sok ayah perbedaan mah pangapunten hari di dia sok ayah beda pendapat sok ayah ayah pangapunten upami beda pendapat sok jantan kalakah layut apa kalakah tebih kalah tebi gitunya padahal mah para ulama nyebatkan kia al ikhtilafu baina ummati muhammad rahmah perbedaan pendapat di antara umat rasulullah tenaon Rahmat nyana kasih sayang panpunten upami ayah beda pendapat Oh te pendapat na kie, anu lepat dumanaknu nyalaken lepat masuk asal aya dalil na so aya dalil soha justru aya nu beda taospangpunten eh uh, angan pengapuntan Ustadpangpuntan Kyai pangaputan Habib eh uh,

di zaman Rasul ayah suami istri ayah suami istri anu ribut ribut teh ya, pas pasea ya. ari nungaran apa majikan jeng salaki pas pasea ya. mah biasa tapi yo salakina na bakat ku amok ayah pertekil nyebatkan wallahi la uki demi Allah kuring mual melakukan ibadah batin jeng anj kuring mual lakukan ibadah batin jeng Anj mual melakukan kewajiban kuring sebagai salaki ngagauli Anjun demi Allah mual makaku a gitu Pak cekji kan lakukan ibadah batin genankuring rek nanya Pak saaba hapoek Anjen mual ngagauli kuring Ari pokna teh galak, salakina teh bari amak kene. Alahin. Sahin kurang. Sahin urang Sahin. Sahin. Ngahuleng we duana teh hin teh naon hartosna teh nya? Hin teh jiga kieu Sapertosna. Saur Kang Ajengan di dieu nya batkeun Ki Abi Maki. Ka dia Saur pribados teh. Mangga Kang, iraha? Iraha iraha we Cing irah-iraha sabaraha iraha ira wela iraha iraha wela bade kadu bade iraha, iraha badek irah, nya bahasa Indonesia kapan kapan gitu cing tiasa enjing pagetona sumping tiasa tiasa kapan iraha iraha tiasa samingon deh tiasa dua bulan deh tiasa satu tahun tiasa tecios tiasa dah kapan kapan wae tama him kitu bahasa Arab nate hin, tiasa ayona tiasa engke tiasa hin

Telami ibu bapa pangapun tencan satu tahun dua tahun kakak rakyat satu minggu ngejol etas salaki nate ngetrok panto. Assalamualaikum mah buka panto mah mah. Cek pamajikan nate, ayah naon pak kan urang teh salaki Hari kita nyarek di kamar ulah pak naon nyak orang teh salaki jeng pamajikan tapi kehalangan kehalanganku naon sumpah Sumpah naon, mual gaul. Kan sumpah bapak teh. Nyatnya sumpah, makanya bapak sumpah na tepuku. Alahin. Aik itu ku naon. Nah, cing-cing-cing isuklah tanya ke Rasulullah sabar asahin teh. Aduh, nyat tuh siap. Subuh-subuh, terus ke masjid, ningali Rasulullah. Aduh, isin naros naya, Ah, eh, erak nanyahin ke Rasulullah. Ah ke Abu Bakar ya, ke, ke Abu Bakar dah pinter Abu Bakar ke. Pinter tuh Abu Bakar Pinter Abu Bakar Nyilin, Assalamualaikum Abu Bakar, Waalaikumsalam Punten Abu Bakar, simkuring Teh dia tumaros Eh naon, arihin sabaraha Ari e kitu ku Nyata kuring Teh sehat jeng pamajikan Ah e terus sekumat, cek kuring tiba mual, mual, gaul jeng pamajikan Sahim, Ari e kitu, nyata punya kuring Teh hayang Ay e nanti pamajikan gena rima Ngan etak kehalangan kuhin Subhanallah kehalangan kuhin ayo gitu nyai itu usahin desa baraha. aduh Coba abu bakar anu kapangiku ku kaula dina quran sahin teh umur hirup astagfirullahaladzim jadi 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 halab hab pribados ge sabaraha cenah hirup astagfirullahaladzim Seumur hidup Abu Bakar Mohon Lewas ya badi sedih Aduh pur pemajikan kiamah Seumur hidup hin Bari lempang tadi jalan mikir Ah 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 kela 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 Memang sahabat tu pintar teh hiji da Umar ke pinter Ah nanya ke Umar ah Jolek ke Umar Assalamualaikum ya Amirul um, Atau Umar bin Khattab Assalamualaikum Umar Waalaikumsalam Umar pun ten naros pribados Kenapa?

Sabara Umar, cek Umar kumaha. Anu kapangiku kaulah kaula. Sahin teh lain saumur hirup 40 tahun. Ah tuh tu 40 tahun mah keneh-keneh eta mah. Jauh-jauh keneh, -keneh, Jauh -jauh keneh jarakna oge. Subhanallah, 40 tahun. Ah ieu iya, mah sarua keneh eta mah. Tapi bari balik teh bari nyeri hate, bari sedih. Cokot nu no, saumur hirup 40 tahun, 40 tahun, 40 tahun mah leklok atuh kumaha. Subhanallah Nge semua kau pakai balik-bari-balik balik, cek manehan Gusti nah, kil -kil hawa nafsu make nyebutken make mual gaul sahin sagala guststi gusti gitu ka duhung ka duhung kauh bari pokna ah narek nanya kau Usman ahdah Ustmange pinter ja kau us bin apa Assalamualaikum Ustman waikumsalam Ustman Punten kuriing trek naros ka anyu tekk nanya naon ke eta sahin sahaadikta kaula kahalangan gempamajikan sumpah mual gaul sahin nanya ke Abubakar cena sa umur Hirup nanya kau Umar cede 40 tahun sa Utman mengatakanulahin lain sa umur hirup dan 40 tahun saha sa tahun tak lumayan sa tahun mah haha Lumayan satu tahun mah. Masya Allah, satu tahun mah damel, we gawe, we di kotanya, satu tahun mah mau karawas. Lumayan satu tahun mah ta. Da, tapi dah anger, dah butuh lagi ayo nak nungguan satu tahun mah kumaha? Bari balik tena hati nak teki kagok, aing eh, tanya ah kasah ka Sumping sumbing Ali. Assalamualaikum Ali, waalaikumsalam Ali, punten. Ia ya kuring tebingung, bingung naon? Eta ui ngaikan hinbat beda-beda Abu bakar beda Umar beda Utman beda pada hal mati luar anak sahabat rasul ahli sorga Abu Bakar mertua rasul Umar mertua rasul Ustman ogek mantu Raul tapi ngaartikan hinway beda Ari ituku naon taking te sumpaka pemajikan mual gaul sahin pugu auna kuring tekahatihintesaba Abu bakar seuur hirup Umar 40 tahun, Utsman 1 tahun, cing nu no bener sabaraha atuh Ali? Demi Allah lamun anjeun Ali nyebutkan sahin seumur hidup, urang rek milu nu jeung anjeun. Mun cek anjeun hinte ternyata 40 tahun, rek nyokot no 40 tahun. Lamun cek anjeun hinte eta teh tahun, rek nyokot nu no tahun. Cing sabaraha sahin teh Ali? Cek Ali bin Abi Talib, Ampura. Nu pangiku kaulah ka laun seumur hidup.

Ari kuring butuh pamajikan ke siapan kehalangan ku sahin. Ari kitu nyata nanya kabu bakar cana saumur hirup. Cek Umar 40 tahun, cek Usman 1 tahun, eh cek Ali masa pesa peting. Ali nu bener nu mana tuh ya Rasulullah. Kuma hadauhan Rasul kela kela tenang tenang teman. Urang geruan kabehanana. Wah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali di sidang ku Rasulullah. Mang, cicing di dia emang. Wah, oh, cicing si mang nate. Bari melotot, mubah tega ya seumur hidup. Ya. Umar tega ya. Usman malu lumayan lah beres seetik senyuman lah. Ali mah, ah, iya mah ya. Iya ma, ya. mah nyaan kan sampai sampai tinggi. Ya. Tapi kumaha Rasulullah nyebatkan kia. Ya. Hey sahabat sahabat, kenal kak budak iya kak mang iya. Kenal ya Rasulullah tadi karo rompok Umar karo rompok Oge okay. Usman tadi ayah ropok Ali aya tadipok nanya ke naon hin, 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 hin. <laughs> Abu bakar sabar hinpangpunten Gusti anu ka penaku pribados masa hin di mana menang Quran Gusti naon cenah pan ayat dina Alquran kumaha wakulku adung walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi subhanallah Masya Allah dauhan gusti Allah nalika Adam sarang hawa ditur hey Adam hawa turun anjen ke alam dunia hirup di alam dunia salilah sahin hindinya makan Adam jeng hawa tes umur hidup ya Rasulullah berarti seumur hirup hindinya mah sejak si emang Astaghfirullahaladzim bener ya ya waduh yang memakai dalil Qur'an deh iya. Rasulullah nyebatkan sadakta sadakta bener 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 iya bener aja Masyaallah ker di benerkan teh si emang teh aduh enggak si putus harapan dadah mamah dadah mamah insyaallah wah wow, bismillah pagi deh ya mah ya mah terus seumur hirung Gusti seumur hidup. Tapi punten saat Abu Bakar dibenarkan langsung sombong di Umar, Umar, Usman Utsman Ali langsung dadanya dibusungkan hmm, orang benar gitu Ntuh. Abu Bakar dina hati nate ah kenapa itu dia pasti gaduh dalil cali kenyante Umar Utsman Ali ketika Rasulullah kata sedak tak sedak tak langsung Umar Utsman Ali merungkut langsung kia aduh orang eleh Ntuh. tenang weh Umar Nanyakan hidmang iya Mohon ya Rasulullah Sabaraha 40 tahun Mana dalilna Aya gusti dina Quran Cing sok Dina firman Allah Kumaha Hal ata alal insani Hinum minad dahri Lam yakun syai'am madkura Subhanallah Hinum minad dahri Lam yakun syai'am madkura Dina beberapa tafsir hal ataalal insani hinumminadahri la yamad Qurapangpunten nyebatkan teiye Gusti nalika Gusti satu acan diangkat jantan nabi naon disebat na lam yakun Syai Ahmad Qura disebat nabi te acan data acan diangkat kukenging nawahyu disebatkan jalmi biasa sanes dan solehna luar biasa jujurna luar biasa bagerna luar biasa anu mawi, satu acan opat puluh tahun maklam yakun syai amad kura nalika 40 puluh tahun disebat oleh nabi tah hinu dahri, lam yakun syai amad kura kapan anjen diutus jantan nabi teh usia 40 puluh tahun gusti hindi dia mah opat puluh tahun subhanallah das Umar berkhoattabnya Rasulullah teh bener, bener bener bener- Masya Allah dua, dua dibenarkan Rasulullah langsung disebabkan Utsman kenal tadi kenal tadi na ya Rasulullah sa ya Rasulullah mana dalilnya disebabkan Dinakurstiingsok aya disebatkan kenana Subhanallah tukti ukulah kulahir keluarkan zakatna lamun setiap satu hin hin dirinya masa tahun gusti Subhanallah anumawi pribadosnya tukti ukulah kullahin hin hin dirinya masa tahun Gusti Subhanallah tingali Rasulullah nyebatkan Sedak, tak benar benar. Alhamdulillah si emang tak lumayan ya Ali salah gebay lah. Guys Enu satu tahun lumayan. Tilu dilaraskan. Ali kadir. Mohon ya Rasulullah. Cing, nu no, bener Ali. Ya masa umur hidup, 40 tahun satu tahun. Ari mana siapa siapa ting? Ayah dalil na Ali. Kan tenan atau gusti ayah. ...dak kuring mataran nyarioskan sesuatu anu tanpa dalil, Gusti. Nya'an, sahin sapu sapeting ayak, Gusti. Dina Quran, Ali, ayak cingsok mana? Jawaban Sayyidina Ali nyebatkan, ...fasubhanallah, hina tumsuna, wahina tusbihun. salat lima waktu, iya, Gusti, hina tumsuna, wahina tusbihun. pesa peting salat lima waktu teh hindi dia masa pea peting Gusti Subhanallah heta Rasulullah bakat hubbungah menyebatkanshodaktadakkta dalil aya dalil ayat dalil ayat dalil ayat Rasulullah menyebatkan barka Gusti ngangkat tangan nah menyebatkan kalimatna ashabi ashabikan nuju punyadina hadits seu pujian Rasulullah nyabatkan ashabi ashabikan nujum sahabatku sahabatku anyai ibarat bintang di langit lainan ukur gadodu cahaya tapi bisa memberikan cahaya sama yang lain Indah Kaingallina ashabi ashabikan nujum. Gusti Ridho abdi kagungan sahabat seperti Abu Bakar Ridho kagungan sahabat seperti Umar Ridho kagungan sahabat seperti Uthman Ridho kagungan sahabat seperti Ali Gusti abdi Ridho kagungan sahabat seperti Kiyo. Rasulullah muji Eta si emang, enggak itu kalakah muji ari orangku kumaha itu <laughs> Ditoel Ya Rasulullah pun ten pun ya Rasulullah Saur so, Rasulullah, naon mang Jadi abdi nu mana iya <laughs> Jadi abdi nu mana iya

be pasante Masya Allah te pasea. naon masing-masing gaduh dalil masing-masing gaduh dalil masing-masing gaduh sandaran tepasse naon margina us nafsibita dua duaana nagaduhan dalil dua-duana oatanana nagaduhan dalil opatana nagaduhan cinta Subhanallah pengapun tenil tinggali kata-kata anu bijak anu saya ingan upami ayaah silang pendapat bedan pendapat ulah rame maning dugiken keajengan sumping KMUI ke sumping ka Kyai Pak Kyai panga Puten Abdimahpalai ningali dalilna tehbatkan ke dalilna aya aya Oh alhamdulillah atau ter salahlah itu keingan Pak Kyai Punten Oh atau tinggalkan Ari dalil nama anu mawi caket na sarang ajengan sarang pasantren sarang Kyai Masya Allah luar biasa naon margina bakal ningali ken dalil-dalil anu ayah tapi genningan Abi maketessok aya way ya anu pas panggapunten tinggali tinggalitingi rumusna tadi upami ayah benten pendapat kenajan tenaon rahmatnya nah hak genningan jadilah anakt panggapunten rumusna Kyai Ibu bapak pangapun e, uninga buah naonnya anu amis tanya anu amis serang anu sengit palaina buah naon sok buah naon buah harum manis eh harum manis mata ayah sengit nanya limus kaweni anu anu sengit naon limus kadu kadu esok eh, atulah sok subhanallah ta duren kadu tanya. eh, tapi arjuna bau duren tare sengit duren dah tapi kelah sengitcenanya Oh sengit duren Waduh dure tehnya sengitnya amis kapanaknya ia dure tehnya sengitnya amis ali barang dibuka Olol teh nah, jadi bawa peda nah, salah naona ci. salah naonanye ja, uh, duren buat sosobatan je peda ayunnya Eta duren jadi bau peda ngoal duren memual bau pedak duren mak sengit amis eta duren tapi nabat jadi bau pedak lain salah duren cekkah hiji tinggali Kaji pangun puntan tinggali Nukah hiji cek na bisi pesok besok urut tawan urut pedak besok urut pedak malam santri teh atau udahweso hiji dipakai sa gitunya <laughs> hari padang dibuka teh genningan bau pedak nah ha peda tinggali opesok oh, na, naon peso na, urut peda hari pesok teh naonpangpunten sokun anu ecahkan masalah teh tinggali elmu basi dis situ ya ilmuwan dalamun ayah memecahkan masalah teku elmu nama malah jadi ributnya Laun aya naanu macah kenduren punten pesok na entepesok bersih malah jadi bau Pesok te ibarat na naon elmu elmu Upa mi ayaah ribut masalah na ing elmu kamana ya te urang telumpat na te kamanaing suming kanu elmuan mana FUI di uran ma. sumping keU na bakyi pangpuntan te ku may. Taroskan, bakal sumping berbagai macam jawaban bakal sumping berbagai macam dalil Ia nikmatna kamu ka nikmat upami a sumping kajal anu lepat ibarat na nyanyanak peso anu kotor di an naon wa e, bakal jadi kotor bersih mamah bersih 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 peso anak bersih, bersih. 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 sok tinggal cinc kumis san an aya cucu pere cu pe dimana-mana bau pedak, Dimana pedak. Subhanallahpangpunten <tik> dengan menyebabkannya de oh, tinggal aya naon sabab sabab aya pedakdina naon wa kam an jadi bau-nawan Bawu peda subka dapur peda kamd peda Nah itu pe kabeh Subhanallahpunten tinggal naon C upami tadi ibarat na besok tadi naon el muna tinggal upami kumismah tinggal babatura nana cing, babatura teh kuma kadang-kadang panpunten pangapunten, pangapunten. ayat bebaturan teh kadang-kadang hapunten jeng sah sosobatan anak jeng sahk bebaturan nana upami sosobatan serreng Jalmi Salehmah Masya Allah bakal nyebakan aya anu salah teh pasti dibenarkanmu aku Jalmi Salehmah pasti perbatan jeng jelmaanusholeh Jelma, jelma nu bagr eh salat hela eh tahajud eh duhaku Eh, puasa dabaleh da tapilahleh mah baik tikus ruk, tikus ruk. baik gering, gering. baik maut-mat astagfirullah naon bebaturan atauleh anu mauwi penting kempelsaranjalleh bina pribados reg pribados ningali para santri jika Masya Allahak santri sotet 30 tahun no bakal sumping jadi naon aranjentegere Masya Allah jadi ulama anu jantan Umarro Masya Allah jantan pengusaha ngeian negara ilnya anak tuhpanggapunten Firaun ma Firaun Firaun naon margina Firaun harita bayi laki-laki dibunuh bayi laki-laki dibunuh naon margina nyabatkan Ayna bayi kemat tilutulup tilupul tahun 40 tahun yang akan datang mah jantan Pamuda yang Anu mau dipraktekkancincing sokra tinggal di Palestine seeur murangkali anu di marangawatan di Palestine seeurnya naon margina cek Anjena ayeuna budak 30 tahun menyekel senjata Ayeuna budak 40 tahun mah nyekel bom pan gitu Auna santri auna SMP pong ditinggali auna tinggalgaliingke 40 tahun kapayun Anu bakal Subhan menguasai ekonomi Indonesia, menguasai kependidikan Indonesia. Saat di dia sumberna di mana? Pangapunten pasan Pangapunten pribadi semua. Terus terang weh pasan Lu ku musuh, musuh Islam teh pasan trem. Pasan trem ada pasan aku kiai kak kontrol akhlak anu ngabohong ka kontrol lengit senal ka kontrol. Sadayana kak kontrol. So, gera penaku aja kura-karkak kelas akhlak naka jamin Masya Allah eke kap Yunaku maha anu mauwipanggapuntan ayena diukuahkan dicaketkannya bakal Pakis tapipanggapunten sana ostas Papisah an Ayeuna pribados waktu kapal di, di Universitas Umuul Koro Pangapunten pribados masa Angkatan temung genap Jami Nam ayaah duikan 120 makin naik makin naik makin naik makin naik maugenpjalmi kalau keluar teh genpjalmi anu hiji orang Beiji orang Cina orang Togo anu hijiide orang manatete Ethiopianya anu hijrim Alhamdulillah orang Indonesia anu hijji Demapun ten orang Saudi Arabia grupnya sakit ngobrol teh rame kan ke depan Subhanallah lahangkema panganintuk waduh ya santri-santri Masya Allah anu mauwi pangapuntan upami ayah duren jadi bau peda tinggalin ka kedua naoning kumis bisi mamawa cucuk cucukon cucu pe an Oh tinggal atlu naon le bisi panangan atass emam rusuh teko kok cokela langsung kewak naon-na tionnyaaknya jadibau pe naon ibarat na, te, naon didinya, na naon panangan tinggal ayat bisabul urang anu tersep nanyerna agama Allah ayat pikir panangan teh ibarat nama hunten jalmi-jalmi anu tereppen karena syariat Islam ayat tekin dan kenten keang ayaah karena Islam teh cucu karena Islam tehpangpunten ikhtiam te pribados tinggali ku Mahahacara nanya Islam teh ngarah ngalelep the aya di alam dunia aya Nu gitu teh marginon pengapunten anu memperjuang ke Indonesia anu memerdekakan Indonesia para ulama para Kyai Subhanallah manga para ajenganak para kiaiina ter- terrah na tiluhurna pejuang-pejuang ngungkulpangpunten tinggal an mawi orang sikap orang ayena nyepangatkan hayu barudakna orang, orang Umaha kumacara palasanrenken cakeken Ka ulama cakeken Ka Kyai kunaon etak benteng pertahanan Indonesia keasanren Bismillah diasanren ngawasnya diajarkan salat na diajarkan puasana diajarkan kaiklasana diajarkan Kakurung akhlakna kakurung sifatnya. Subhanallah. Ayo nama pangapunten teacan handphone na teacan gadget nak Subhanallah pangapunten narak saktisan kabar udak orang teh zaman pribados kapungkur saran ibu bapa pangapunten panginten ujian orang tengah dua kapungkur mah ulin jeng TPRI gitu pan kapungkur mah TPRI kapungkur mah ditungguan aneka karya sapari teh ah jaman ayo nama apa lain aneka karya sapari iya Di tumbuhan paling-paling paling rame film teh film nancing rumah masa depan rumah si eh, film si unyil Pak Kaung rumah gitu Subhanallah ayana TV YouTube di mana-mana pengapuntan Anumawi simpen anu disebat pertahanan bangsa u teh pengapuntan Ana di Pasantren ayana di para ulama ayana di para Kyai Anumawi kumacarana Mijalmi anu tersepen karena najjrna agama Allah nukah hijji kumaha sangkan jelemak tersepen kap para ulama taka hiji nuka 2 kumaha sangangkan tersepen kap pasantren ndaeta pertahanan Hai regreg upami para wargi masih ngadukung keayaan pasantren sekolah sekolah anu ayaah pasantrenan aya para ulama arah aya Kiaiakpangapen doa anu pang luar biasa nama do bandel banget bandel pisan he diatur tenang doa Kyai Imah manjur manjur pengapunten penutup tipbaados penutup tipados imannya pilih aya para warga nyebatkan Budak kami Bangor pisan banget Wah doa Kiaimah manjur kapungkur kalausan pribados teh Ayah pasantren Oge, tebih di Tasikmalaya, Cintawana. Ayah murid Kapungkur 1970 SD. itu penutup di Pribados Pangapunten. Urang nggak nggak menang nonton nggak mana Pangapunten, ti malam, dugi ke pesantren Cintawana, sekolah di SMA. Eh tamah pagawen te gelut jeng gelut wey. gelut, mabok, gelut, mabok.

Kalau sekarang dimasukkan ke pesantren diusir nanti di akhirat kalau Allah tanya kenapa anakmu bandel, saya akan bilang saya sudah masukin ke pesantren, pesantren yang ngusir. Jadi yang salah pesantren. Gitu tuh orang tua tuh. Jadi tolonglah terima anak saya. Saur pun bapak teh itu lah. Tapi tom di asrama naon? Ngabalerangan ka batur. Jadi jadi awon kabatur batur. Kumaha tuh? di bumi we nyadi rompok dan para wargi salami di rompok ke tipi ical licinan ical setrikaan ical dijual ke mana anak kernaon kerulin. tapi ramak nak bagur pak kiai kalau ada kehilangan dicuri sama anak saya kabarin saya ganti leres digentos tipi ical nyampak di loak benang doi ditebus ditartoskan kurama anaknya, ti malam ti malam akhir nama dek. Ujian, tute, tute, ujian nuju serapat sauur pun Bapak tehsaana pengapun ia budak luluskan lah riotlah diommpok mah guru-guru tepak itu ujan luluskanuttengah luluskan berarti budak kita ccing di makna dewankankan lu bila perlu maca luluskan langsung pastijan no, bangor pisan panappunten nu akhirmah lulustah Ibu bapak lulus tadi ta katrol asal-asal keluar lah keluar lulus alhamdulil asal pucatul legitdak lulus beres Alhamdulillah ce tinggal doa Kyai sad Kyai barang pamit budak eta nyebat ce orang Abah tehnya modal maneh teh ngaji te baleng, te waktuang teh waktungan ukur bisa doa di para kiaai doaungkul sing mikir sing soleh jawab sing mikir sing gade kekham sing soleh tilu eh sing mikir atau mikir-mikir atuh Zing mikir sing aya ke hayam singsholeh leos Subhanallahpunten aya tadipunten para wargi, jarakna panintan 7h tahun tidinya duka sab, duka salapan tahun tidinya Jol wesel surat kapun Bapak teruntuk Kyai Haji Syhabdin nusri Subhanallah Ayahandaku yang Ananda cintai, terima kasih selama ini atas bimbingannya. Sangat bermanfaat nasihat dan doa-doanya. Ini bari-bari ngirim artos harita emot ya 50 ribu jaman ya. Untuk bekal idul fitri Ananda berikan 50 ribu, terima kasih doanya. Baru di bawahnya ditulis di hanap nate. Salam cinta hangat kangen rindu anakmu. Kiai Haji Hudi Hugeng. Pimpinan pondok pesantren Baitur Rahmah Malang Ciliwung. Cek pun bapak ngabohong naon Dewa ya budak. Ngaku-ngaku pimpinan pesantren. Cek pun bapak teh. Urang buktikan ka Malang bener tuh jadi ajangan teh. Cing panasaran ya mah. Kamalang pribados teh, kalarasan pribados di Jawa Timur, masantren Antren. Kamalang kaditu ayaknya ah an jalan Ciliwung nomor 10 Eh muter pribados teh. Didinya teh ayah satpam ayah pas lebat teh. Sore satpam tanya teh tenye, mau kemana Pak Haji? Eh mau mana Pak? Mau ketemu Pak eh, Kiai Haji ke, ke ke, ke, ke Hudi. Oh Kiai muda. Ada kiai muda nanti silakan tunggu aja di masjid nanti juga jam 3 turun lebat ke masjid hari jam tilu teh keluar acuk bodas sorban bodas keluar ningali teh salat Allahu akbar cepun bapa ya budak tidak gor dagor bae lama <tik> atuh dagor dicewak mastakana dedak cedak dikiup soalna naon ngaji tara salat tara ulin jeung ulin mikir-mikir nu akhir nama barang turun tadi gabruk kupun bapa nyuuh anjeuna laras jadi kiai ternyata So, tinggal naoncing hasil diasanrenama Aduh mal aya harapan ternyata harapan aku naon doa Kyaimah manjur doa Kyaimah sok cakeken ka Kyai Insya Allah barudak kurang teh di hujanan ku Kyaimah doa-doa anak hebat aya para Kyai para ulama di Masya Allah manfaatkan manfaatkan pengapunten Indonesia teh te aya pasantren mahpanggapunten ibarat cemport aya minyakna ibarat lampu listriknya Subhanallah dan anu hangat kenal para ulama para Kyai konsepnya di mana di pasantren Alhamdulillah para warga Sadayana Hapunten anungkapih Hatur kasono pribado silaturahim kepada war Sadayana Hapunten bilih ayah kalepatantinana cariyosan dasa kaya anak insya Allah orang tepang di sini sana sewaktu mugi-mugi sadayana erina kesehatan Alhamdulillah pribados kadia di sarangan kupun bojo nyangakan silaturahim di pribados abimaki sarang umimaki insya Allah mugi-mugi para wargi sadayana upami ayah ka uning aku bak mas ku tiku bak mas macaket lah ayah didinya ayah pasantren Khsul Quran tuh ageng pasantren na oge dayeta ma tijal mige naon marginaeta mengamanfaatkan tempat Hoong anu ngarapalken Quran urang ngadua saddayana mugi-mugi malrang kali urang teh sing sarehat lahir batin sadayana Gusti Allah ngajagi kap para ulama urang kap para Kyai urang kappara habaib anu Shaleh anu ngemutken karenakana nyiranana agama Islam mugi-mugi ke -mugi. sadai dipasihan kesehatanku Gusti Allah lahir batin dibih ke negeri Indonesiatinana sanes Kanten Balai anu konamina oiknamina mugising tebih di negeri urang teh urang nampi Dina bulan Romadhon anu bakal sumping Dina keayaan sehat lahir batin amin ya robbal alamin jaza kumu Khir Allahhunisikum lakumini alhebu wadoa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh